Neng, Kah. Yo, dengekeun nya. Naon lah. Ieu dibilang hiji dua tilu opat lima nya. Heeh. Hiji dua tilu opat lima nya. Heeh. Hiji dua tilu opat lima nya. Heeh. Tah, ku maneh cokot tilu, ku maneh. Heeh, gitu. Heeh. Heeh. Tah, geus dicokot tilu dibilang ti dieu ka dieu anger kudu lima. Dibilang ti dieu ka dieu kudu anger lima, ti dieu ka dieu kudu anger lima. Sok kumaha carana pinah-pinah bebas nu penting. Gampang lah. Sok. Sok. Hiji dua tilu opat, hiji dua tilu opat, hiji dua tilu opat. Nah, kumaha carana? Sok, lamun bisa pokona mah engke dibere uang belanja double. Ieu. Sok. Hiji dua tilu opat lima, hiji Sok. dua tilu, hiji dua tilu opat. Kudu anger ti dieu ka dieu lima, ti dieu ka dieu lima. Kitu tah. Ti dieu ka dieu lima. Tah kumaha carana sok? Sok. Hiji dua tilu Nya opat ka dieu lima. ka dieu surutna ka ditu tah nguriling kitu tah. Nguriling. Eh lah aing taklup lah aing mah. Tahu. Heeh lah aing mah. Ah, maneh mah abong-abong aing otak teh asa maneh kabina-bina teuing. Langsung beruang geran yang pada doang juga sama gerenengan tutup dan dong cedo. Ah, ayo pembongkaran me. Jelaskeun ah lah. Ah, Tadi ka dieu mah, ka dieu mah, ka dieu mah. Heeh. Ye. Tadi teh teu bisaeun budak nu rama mah. Ye dibilang tingali ku abi. Hiji dua tilu opat lima nya. Hiji dua tilu opat lima. Hiji dua tilu opat lima. Tah ku abi ajak dicokot tilu. Hiji dua tilu. Tah. Tah dibilang ti dieu ka dieu teh kudu anger lima mah. Dibilang ti dieu ka dieu kudu anger lima. Ti dieu ka dieu oge kudu anger lima. Tah kumaha carana ieu kan opat tuh. Kumaha carana sok? Ariknya mah bisa. Tuh, budak urang mah eleh mah teu bisaeun. Pacaran. Belet. Sok hayang nyaho we otak ini jeung budak ngora lah. Cing, Yes, yes, yes. cing sok hayang nyaho. Gimana bilang? Di mana we bebas nu penting mah sudut ka ditu, ka dieu, ka ditu sok bilang lah kumaha. Hiji, dua, tilu, opat, lima. Geus malah bener kitu geus. Geus bener kitu tuh. Hiji dua tilu opat lima, hiji dua tilu opat lima, hiji dua tilu opat lima, gitulah aing teu bener aing mah. Kuat aing.